إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده أما بعد. Dewa iman rahimakumullah. Ku kersana urang sadayana ugah padahal tunduh melaksanakan sholat subuh sanajan ripuh, tapi urang keur ngabuktikeun ya aya hiji perkara anu ditunjuk anu dipikahayang ku urang sadayana nyaeta kasadaran jeung keyakinan yang aya nu leuwih penting, aya nu leuwih berharga tibatan naon anu tos dipika milik urang ayeuna, termasuk harta benda kulawarga jeung oge nyawa anu masih kena dipaparin ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, walaupun kalau dibandingkan perjuangan untuk beribadah pada Allah Subhanahu wa taala yang dituntut sampai akhir hayat itu, sampai ketika ajal menjemput, itu adalah perjuangan yang butuh konsistensi yang begitu berat, pengorbanan yang begitu berat, meninggalkan apa yang kita sangat sayangi, terutama waktu. Nah, maka ikhwati iman rahimakumullah, ku lamina eta nya pegikeun ka taunan ibadah, nepikeun ka sepuh ibadah teh eta teh ketika ditawari sok ieu mah langsung gede pahalana, langsung abus surga, teu kudu tahunan kersa teu. Kersa. Tah teh keur para kaum lalaki mah ditawaran ku Allah sok gada perang jihad di jalan Allah. Tak para sahabat anu osok ibadah, anu rajin ibadah hayang pahala anu gede, nalika ditawaran pahala nate gede tapi ngorbankeun nyawa buru-buru emang. Tapi anu lain tujuanana pahala mah anu masih keneh entot-entotan jeung istilahna mah ibadahna, nalika turun perang teh kan muaiu gitu. Sagolatna amwaruna wa ahluna, oh gitu. Duh cenah ribu abi teh loba urusan. Urus keluarga, ngurus rumah tangga, ngurus harta. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, justru kerja jama anu memang tujuanana hayang pahala mah gitu, dengan tawaran untuk berperang dan konsekuensi mati itu ya teh tawaran yang paling besar. Nah, ada harta geus kaasaan, dunia geus kaasaan, tanya naon deui. Maka ketika ada tawaran itu mereka bersegera menuju perintah Allah Subhanahu wa taala untuk berperang, walaupun taruhannya itu nyawa. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, jadi kalau misalnya kita diperintahkan untuk perang, kira-kira yang memberatkan apa? Maka tidak akan jauh seperti orang-orang yang disebutkan di dalam surat Al-Fath, sagolatna amwaruna wa ahluna. Disebutna ku Allah al-mukhallafun, nu katinggalin ku sabab manehna teu indit ka medan perang ku alasan riweuh ngurus rumah tangga, ngurus keluarga, ngurus harta banda. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, maka mereka itu bersegera menghadap kepada perintah Allah Subhanahu wa taala untuk berperang. Nah, lamun misalna harta jeung kulawarga anu ngabeungbeuratan urang sadayana nepikeun kalamun rek jihad di jalan Allah teh harese, berarti kudu ti ayeuna ti can diparentah waktu perang teh boh kulawargana atau termasuk harta bandana ge dipaparin pangertosan bahwa ieu bapak hiji waktu lamun ditetapkan rek indit. Jadi budak teh mau jadi bapak rek ka mana rek perang, ulah tuh bapak engke abi bisa jadi yatim. Dididik ti leuletik budakna teh rek ka mana pak perang, jupa ya dipangyiapkeun kudana, pangyiapkeun ya tombakna. Pamajikan gitu, ulah tuh engke abi jadi janda cenah. Moal pamajikan teh juk buru indit. Nah, ieu teh mah rahimakumullah,
eta teh berarti termasuk harta ge teu ngabungbeuratan da biasa ditinggalkeun katanya. Lain justru jadi perkara anu ngabungbeuratan nalika rek indit ka jalan Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka ikhwati rahimakumullah, perang itu adalah sesuatu tawaran yang paling berharga dari Allah Subhanahu wa taala, karena dengan satu kali sampai meninggal dunia langsung syahid gitu. Tibatan kita harus beribadah seumur-umur. Itu yang diharapkan oleh para sahabat, termasuk Khalid bin Walid. Anu perang nepikeun ka sababaraha puluh kali peperangan, tapi hayang syahid tapi teu maot wae, da jagoan. Anu elehan mah mereuneuh bisa jadi maot, tapi Khalid bin Walid mah jagoan jadi teu maot. Sampai ketika meninggal dunia, Allah takdirkan meninggal dunianya itu di atas kasurnya sendiri, tetapi ketika dimandikan ternyata tidak kurang dari 70 bekas tumbak, sayatan pedang, kemudian juga tusukan panah itu ada di tubuh Khalid bin Walid. Nah, maka ikhwati rahimakumullah, ieu urang anu teu jago-jago justru menyambut gitunya, menyambut syahid itu benar-benar, walaupun dengan jalannya itu kematian. Matakna paharup-harup lain patukang-tukang. Lamun teu dititah ku nabi mah ieu dihareup jadi tukang, ieu kadua meureunana sigana kabeh hayanganana dihareup. Sabab sarua tujuanana disebutkan dalam Al-Qur'an, biqaumin, dengan datang mereka itu mencintai kematian, melawan kaum kafir yang justru takut terhadap kematian. Nu ieu mah teu eueuh kasieun kana maut, ieu sieun maut. Mata keningan istilahna baheula bambu runcing teu make pistol acan maju gitu. Ieu anu make senapan, make anti peluru, make tank baja, tapi da anger sieun maut mah ternyata mereka juga mentalnya kena. Nah, ikhwati rahimakumullah, jadi berperanglah di jalan Allah itu sebagai suatu tawaran yang sangat berharga. Naon deui kitu nya, komo lamun dina umur urang sadayana anu dina tos geus teu leuwih berharga deui lah gitu. Ieu aya tawaran hirup anu mun nya mencek bahasa ekonomi mah geus teu produktif. Geus kaeng siun kitu nya. Naon deui kudu berharga, ieu aya tawaran. Nah, berarti urang teh mengorbankan apa yang kita miliki terakhir dari nyawa dan umur kita itu untuk sesuatu yang benar-benar berharga. Nah, ikhwati rahimakumullah, kumaha pala istri? Soalnya istri mah teu wajib perang. Maka jihad atau perang buat perempuan itu adalah ibadah haji. Jadi ibadah haji teh ketika pelaksanaannya juga berarti wasilah untuk mendapatkan anak. Jadi cek istilah nama kaum perempuan kudu leuwih gede sumangat ke ibadah haji, tamarek ngebunga, tamarek diajar manasikna atawa naon. Sabab perempuan menyadari urang mah teu diwajibkeun perang gitu, mah bisa syahid kajaba lamun ngalaksanakeun ibadah haji terus dugikeun ka Allah disebutkeun ngantutkeun jadi syahid. Kudu leuwih gede teh gitu. Atau ikhwati rahimakumullah, walaupun tidak diwajibkan untuk berperang tapi untuk mendorong prasarana, fasilitas dan apapun, minimal ngadorong salakina eukeul perang teh tah eta ge sarua, mudah-mudahan jadi pahala seperti mendorong jihad. Dan ayeuna lamun misalna hese teu ngadorong salaki-salaki acan ka masjid teu nyiapkeun, bapak ingat ieu bari ada sahare-hare itunya, maka tidak ada pahala, apalagi ketika nanti suaminya diwajibkan untuk berperang. Dan terakhir Allah Subhanahu wa taala mengatakan, memberikan peringatan, wa alamu annallaha sami'un alim, dan ketahuilah oleh kalian Allah itu Maha mendengar juga Maha mengetahui. Artinya teh kudu dijaga supaya nalika perang itu teu nyimpang tina aturan Allah Subhanahu wa taala. Tamanu dohir sapertos tidak boleh membunuh yang sudah tua, perempuan, anak kecil,
tidak boleh merusak tanaman, tidak boleh menghancurkan rumah ibadah, tentang dohir. Nu kadua oge anu batinna anu aya dina manah urang sadayana paniatan ieu perang teh kudu dijaga sabab Allah mau niat. Maka ditaruh para sahabat sana Rasul aya nu perang sujaah, oh ieu mah cenah hayang katingali wanian. Aya nu hamiyah, aya jamaah anu udah semangat berkobar yang katingali ku batur. Mana anu fi sabilillah. Maka kata Rasul man qatala litakuna kalimatullahi hiyal ulya bahwa fi sabilillah. Siapa yang berniat berjuang berperang di jalan Allah itu untuk menegakkan agama Allah, maka itulah yang fi sabilillah. Itu yang mengikat sehingga peperang. Dai perang nama itu orang kafir oge ya rago. Orang kafir oge itu parinter teknik dan strategi, tapi mereka bukan berada pada jalan Allah. Nah, justru dengan kalimat di jalan Allah lah kita tidak pernah merasa khawatir, walaupun kalau misalnya ditakdirkannya meninggal dunia mati syahid. Nah, dak dikersakakeun maut ge aya dina jalan Allah. Lamun dikersakakeun meunang atuh meureunang menang ku pahala atau napi ku ghanimah anu tos dijanjikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi teu aya rugina sebenarnya lamun urang sadayana berperang di jalan Allah. Qul qala wastaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.